Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sim kuring seja medar carita. Sasakala Karang Nini jeung Bale Kambang. Sumangga nyanggakeun, wilujeng ngadangukeun. Karang Nini jeung Bale Kambang nyaeta carita rahayat nu gumelar tur turun tumurun di wewengkon Pangandaran. Ku ayana batu karang nu biasa disebut Karang Nini jeung Bale Kambang di basisir Karang Nini minangka bukti tina ieu sasakala. Kieu ieu dongengna teh. Di desa Karang Tanjung anu kiwari disebut Desa Emplak aya salaki pamajikan, aki ambu kolot jeung Nini arga piara. Geus puluhan taun ngambah rumah tangga, tapi can dikersakeun boga turunan. Najan kitu duanana teu weleh hirup akur tingtrim. Silih pikanyaah, silih pikaheman. Pikeun nyumponan pangabutuh sapopoe duaan. Aki ambu kolot saban langit geus dirungkup poek sok miang ka laut. Isuk-isuk karek mulang ka imah. Lauk bebeunanganana dijual ka pasar atawa ditukerkeun kana kaperluan sejenna. Mun kaparengan bebeunangan loba. Sawareh mah sok dijieun lauk asin ku Nini arga piara. Dina hiji pabuburit aki ambu kolot geus tatan-tatan rek miang ka laut. Tapi burit harita mah aki ambu kolot teh katembong bangun nu lungse lantaran asup angin. Najan kitu manehna angger gilig miang ka laut. Sedengkeun Nini arga piara nu nempo kaayaan salakina saperti kitu satekah polah ngahalangan sangkan salakina teu jadi miang. Aki saena aki leleson di bumi. Apan aki teh nuju kirang sehat. Ceuk Nini arga piara. Teu nanaon Ni. Amun aki teu nyiar lauk sapoe wae. Awak aki nu puguh sok karasa carangkeul. Jaba ti eta sasayagian kadaharan apan geus ledis Ni. Walon aki ambu kolot sorana rada peurak. pikeun Nini arga piara. Alasan salakina teh asup akal. Saupama salakina teu indit, tangtu isuk duanana kalaparan. Alatan eta tinimbangan. Antukna Nini arga piara ngijinan salakina ka laut. Nya atuh Ki, tapi poma Ki ulah maksakeun, ulah ngahambur-hambur tanaga. Saupama tos cape mah Aki kuat mulangnya. Ceuk Nini arga piara bari semu cumalimba. Nya Ni, Aki baris geuwat mulang. Mun meunang lauk anu lumayan keur sasayagian isuk jeung pageto. Ceuk Aki Ambu Kolot bari neuteup pamajikanana pinuh ku rasa kadeudeuh. Aki miang heula nya Ni. Muhun Ki, hati-hati nya Ki. Sanggeus amitan, Aki Ambu Kolot miang nyiar pirijkieun naek parahu. Kalawan sabar ngadago eupana disaranggut ku lauk. Peuting nu beuki ngagayuh, tapi can aya lauk hiji oge nu noel eupana. Lantaran kitu parahuna ngajugjug tempat sejen. Sugan jeung sugan manggih pimilikeun. Tapi teu kuhanteu nepi ka liwat tengah peuting acan keneh bebeunangan. Teu karasa geus wanci carancang tihang. Sora hayam geus reang pating tembalan. Nini arga piara nu nganti-nganti di imah. Geuwat nyayagikeun sasarap keur salakina nu tangtuna moal lila deui mulang ti laut saperti sasari. Geus wanci haneut moyan, Aki can keneh mulang. Tarat-tarat disasari mulang nepi beurang kieu. Gerendeng Nini arga piara hatena mimiti kebek ku rasa kahariwang. Ah, wah, Aki teh kasarean kitu dina luhur parahu. Boa Aki teh kacapean. Gerendengna deui satekah polah nyingkahkeun rasa hariwang jero hatena. Bari nganti-nganti salakina, Nini arga piara migawe pagawean di imah. Kaprak-keprek nyeuseuh jeung sajabana. Wanci kalangkang satangtung, Aki Ambu Kolot can mulang keneh. Nini Arga piara beuki guligah. Nah, ka mana si Aki teh nya? Beucan mulang keneh wae. Geus wayah kieu. Nepi ka burit. Aki Ambu kolot can wae mulang. Nini Arga piara maluruh sapanjang basisir. Nepi tengah peuting can keneh kapanggih. Nini Arga piara gegeroan di basisir. Aki, Aki, di mana atuh Aki teh? Di mana? Nah, Aki, acan pulang keneh Aki. Nah, di mana atuh Aki? Sok ngahariwangkeun Nini Aki teh. Aduh, Gusti. Najan kitu, Nini Arga piara teu pegat harepan. Isukna manehna maluruh deui, tapi henteu nyorangan. Ayeuna mah jeung tatangga-tatanggana. Malah jalma-jalma sejen oge. Nu wanoh oge nu teu wanoh ngarasa karunyaeun. Tuluy we maturan maluruh, milu maluruh. Sabarnya Nininya, sabarnya nya. Ayeuna urang paluruh deui ni. Nya ni. Dibaturan lah, dibantuan maluruh akinya ninya. Keuni, tenang ni. Mudah-mudahan si Aki kapanggih tur sehat salamet. Amin ya robbal alamin. Nuhun nya, nuhun dulur-dulur baraya. Ulah nangis nya ninya. Sing sabarnya ninya, sing sabar. Tos tos, tong nangis ni. Sapoe jeput maluruh kaditu kadieu. Weleh Aki Ambu kolot teh teu kapanggih. Nepi ka tatanggana jeung warga sejen marulang. Sedengkeun Nini Arga piara mah teu daekeun mulang ka imahna. Anggur nyorangan di sisi basisir. Laju ngadua. Teu sirikna bari ngajerit maratan langit, ngoceak maratan jagat. Gusti, tepangkeun abdi sareng salaki abdi. Tepangkeun Gusti. Salaki abdi. Abdi hoyong tepang. Gusti Nu Maha Kawasa ngadangu doana Nini Arga piara. Teu kungsi lila mucunghul aya batu karang di hareupeunana dibarengan ku hiji sora tanpa raga. Nini, batu karang nu kiwari aya hareupeun Nini eta teh titisan aki ambu kolot. Nini ulah miharep aki ambu kolot mulang tur bisa hirup babarengan deui. Sabab aki ambu kolot pamohalan mulang deui ka imah. Nini Arga piara pohara reuwaseunana mirang eta sora. Manehna teu nyangka yen salakina nu kacida dipicintana nyorang nasib sarupa kitu. Jadi batu karang. Tapi eta takdir Gusti. Nini Arga piara hanjat kana batu karang. Cipanon ngalembereh maseuhan dua pipina. Aki, aki. Alatan asih tur kasatiaan ka salaki. Nini Arga piara laju turun tina batu karang. Tuluy brekdeku hareupeun eta batu karang bari ngadua. Sangkan dirina robah wujud jadi batu karang. Gusti, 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 abdi kalintang nya nya kaki abdi hoyong sasarengan sareng aki, hoyong sasarengan Gusti. Ayeuna keneh abdi nyungkeun robih jisim abdi sapertos aki robih abdi janten batu karang. Ceuk Nini Arga piara bari tuluy sumegruk. Sumegruk nu kanyinyerian pisan. Kaleungetan jalma nu pang dipikanyaahna. Gusti nu murbeng alam ngadangu guligah tur kapeurih hate Nini Arga piara. Pamundut Nini Arga piara diijabah sapada harita. Langit poek, hujan daksakala ngagebret dikucurkeun ti langit. Pating barabat kilat, pating cilebet kuluduk, pating tembalan. Nini Arga Piara robah wujud jadi batu karang nu madep ka batu karang titisan aki ambu kolot. Batu karang nu mangrupa awak Nini Arga Piara. Nelah nepi ka kiwari batu karang Nini. Sedengkeun batu karang aki ambu kolot disarbut bale kambang nu hartina batu ngambang. Cag hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.